Arenay, cek Satya kanu nabuh kendang. Padungdungkeun. Tarompet singgarang. Padungdung dina tabeuh kendang penca paranti huhurupan atawa nemongkeun eusina igel. Het! Cek Satya mimiting igel deui, make bedog panjang leuwih panjang tinu tadi. Umar jiga nu ngarti kana maksudna Satya, pangnangigel deui sarta meta Pandungdung teh. Nyaeta rek ngaheureyan Tisna. Geuwat Tisna dibetot ku Umar disina mundur. Tapi Tisna maju deui ka hareup jiga nu ngahajakeun mung dititah mundur. Tetela, sakumaha panyangkana Umar teh kajadian? Hiuk bedog ka hareupeun beungeut Tisna. Ku Satya disabetkeun bangun teu dihaja tapi saenyana mah dihaja. Di arah reuasna jeung ngajeritna Tisna. Ger batur Satya sareuri patarikari. Tisna teu reuas teusi. Cicing bae tagen nangtung panghareupna. Ari nu reuaseun mah Martasim tukangeunana jeung Umar kigireunana. Sarepet deui ngadua kalian bedog teh disabetkeun ku Satya deukeut pisan kana beungeut Tisna. Tisna tagen cicing keneh bae. Ger deui nu saleuseurian deukeut tukang kendang. Barang heat katilu kalina Satya ngulangkeun bedogna memeh nepi kana beungeut Tisna. Kesit alah manan tatip, pesat alah manan kilat. Tisna newak pigelang leungeun Satya tuluy disuaikeun kaluar. Cukup, cek Tisna bari ngarapet awak Satya. Sarta ngasupkeun leungeun nu katuhuna kana dada Satya nungkup leungeun Satya nu nyekel pakarang. Budi Satya, cek Tisna deui. Satya leuwas lain dikieuna. Teu nyangka setik-etik acan yen Tisna bakal maju ka hareup newak leungeunna. Beungeutna reup geuneuk rai pias, tuluy meta sabisa-bisa. Tapi lapur barang obah make tanaga, pigelang leungeun Satya dipencet bari diparieuskeun. Satya ngajerit. Cilik bedog teh ragrag tina leungeun Satya, ku Martasim keuwat dipulung tuluy diampihan.